Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Wilujeng tepang simkuring Ewok Oyon. Yoni. Aden. Di channel Ruang Riung Rereongan. Ngariung Sasarengan. Atau ulah hilap nyuhunkeun dukunganna ku like, comment, share, sareng subscribe. Hatur nuhun. Tapi emang kita jelema pelotong pisan, Mang. Mang Joni sih beteuh heureuyan. Emang Ewok sih. Make saruana. Cuma teh wani urang mah. Lumpat di heula, ditinggalkeun urang dia aduh. Aduh, Bang eh. Aduh, Bang. Poho mah. Aduh, udah, udah. Tuh, Bang, tuh, Bang. Tuh domba nu rek diangon teh, Mang, kuduan, Mang. Eh. Oh, banyak ada masih agan teh ini. Nuhun. Punten, Mang. Kunaon? Naon deui wae ya. Naon ieu teh? Kalem, kalem. Sabar, sabar. Lo numpang lewat doang. Amang Balik Mang. ya. Bener. Ka mana ya? Eh ka ditu tempat ngangon. Jahil moal. Moal. Beda nanya Awa. teh. Heeh. Sebenang sabar mancing teh. Wah, Eueuh. Kira aku. aing nggak bohong. Eh, teh bohong emang. Di jam berapa itu mancingna? Subuh, bedug imsak. Sebenang seberapa kilo? Tuh aya 5 karung. Bener. Sini lah ya. Mang, itu lauk itu tinggal. Nah, nah. Anu, yuk. Capek eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma eh, ayeuna domba teh di parabanaon teh poe. Biasa juragan, jukut. Ah, kira aku jukut wae. Nuhun. Kan biasa juragan, domba mah di paraban jukut. Oh, endong atuh, ulah. Lah, Heeh. Di sini parbut jeung Bang Joni. Eh, si Agan. Urang li urang ini beunang ieu mah sarua jeung Mang Ewok ya. Emang. Ya gitu ya. Anu. Di luar. Ya poe mancing, ya pegawai dia apa? Mah aing. Mana ieu berduaan teh? Jam sakit tadi kan datang kene. Teh. Rumah orang kan beredar sih nama ya. Ah, anjir. Aduh, bismillah. Assalamualaikum. Halo. Eh, Mang Joni, jam berapa ieu? Sembarangan kan. Kunaon ngeberangan cek itu? Iya dan tuh terputing teh. Bisa sare teh ieu urang teh. Kunaon bisa sare? Heeh, tetangga pasea wae. Tetangga. Mau urusanna gimana? Tadi isuk-isuk masih ke pasea teh tetangga urang ya. Oh, gitu. Tuh. Kalau di pamajikan, pasea dari imah. Oh gitu. Ulah cari keluar ieu hari tadi ieu. Sendal duanya dicekel lah di sewang. Oh, Heeh. Di urang teh nungguan sendal pan. Tuh, bus banyak sendal mah mah. Betul ya. Iya, heeh. Bisa ewok mana ewok? Iya, heeh, urang ya, Den. Iya, mah ewok kamu eta. Assalamualaikum. Halo, keberangan atuh. Iya, Gang. Tadi teh. Nah, Domba teh kaluarkeun. nah. Kuring teh lapar. Nah, bubur ayam. Musabab bukana beurang. Ada tungguan. Oh gitu. Nuhun. Jadi tukang dagangan beurang. Nuhun. Amun jam peuting kumaha? Jadi tungguan. Iya, sih mah. Eh, ayo wae sarua ieu. Yang geus teh poenan di parabanan teh domba teh. Heeh. Wah, ayeuna mah. Heeh. Parabana halus moal kurang gizi. Heeh, non. Spaghetti. Hamburger. Pizza. Rugi atuh mah gitu mah. Ah, gelo sih mah, sugan jelema aja. Terus ah. Tapi tuh iya. Emang atuh urang. Enggak, enggak, enggak. Kieu Mang Ewok. Kumaha mah? Keur kudu teu sare ini Ah, ini tidak sare. Tapi wah, ieu harus aku teh menang kali Mang Ewok. Lagu naon? Ini mah laguna ya. Pasti atuh. Itu nya, ini heula ya. Bro. Hayu urang ngariung rereongan sasarengan ngobrol bari ngabanyol ngabebenjo anu pundung mun pundung ulah banyol mun banyol ulah sok pundung ruang riung rereongan ruang riung sasarengan. Enak pisan. Enak kan? Enak pisan. Halus kan? Tapi mun bisa mah ini kusuling. Ah, eta leuh nya. Ayo Bang, coba. Nah, ieu mah ya, ya, siap, Bang. Coba Bang. Ya, ya, Bang, ayo. Nanya. Ayo, Bang. Hayu urang ngariung rereongan sasarengan. Ieu Pak mah. Mulai di mana? Ini dia tuh mah Oh, di dia, mana? oh. Kali ini, kali ini. Aduh, ini yang emas ya. Hayu urang ngariung rereongan sasarengan. Lu teu ngeunah teh sulingna, Bang? Oh, ieu teh kamari mah ngeunah euy. Pasti pae ku budak urang. Rusak jiga nama euy. Ya kamari mah we mah ini. Uling bambu nu di imah alus. Itu Ku sabab dipake wae rusak. Sarua ngagiuk. Ye, Semua rusak atuh Mang. Amang teh bisa mun makena. Kumaha sih amang teh? Ah, aing mah jadol teh. Pancing kieu we jeung kieu. Lauk eueuh, kadon beuteung lapar. Ah. Balik we lah. Capek. Ning sare dieu. Udah. Sugan we meunang naon di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan? Mah Mang Ewok, Mang Joni. Domba teh di parepan pisan ini. Ya, Bang, kopi, kopi. Ya. Jadi kieu, kan. Ayeuna mah domba teh geus teu diparaban di pizza ya. Heeh. Jadi si Agan tenang lah, moal tekor, moal kalem we. Cuman jadi kieu ya kan nya. Kuring teh di Mang Ewok teh, ayeuna mah domba teh diberi duit we kan. 20.000 sewang. Gelo sih kan. Yes, tenangan sorangan neng lah. Daripada pusing kan. Nah, itu tambah 2.000. Kunaon 2.000 teh? Sebenarnya tambah kerupuk. Eta kan, tambah kerupuk. Aduh, aing pusing. Bukan pusing anjir. Aing mah. Jelema nu tadi tah. Lamun ku aing diramekeun, aing eleh sorangan ya aing. Mainna tiluan. Aing kudu neangan jelema ya ari kieu mah. Baliklah sabodo teuing aing. Memang, adanya mau berjalan. Hah, sabodo teuing. Jadi mah teh balik deui gini. Bagus sih. Sepejaan aja sih. Sepejaan tadi ge eueuh jalan. Dasar. Jadol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Aya hiji hikmah anu tiasa dicandak di carita ieu. Yen setiap jalma kudu seueur sabar. Emosi moal nyelesaikeun masalah. Sareng tadi lagu anu dinyanyikan ku Mang Joni eta jingle ti Ruang Riung Rereongan. Kamangga ka Mang Joni sok lantunkeun. Ayu urang ngariung rereongan sasarengan. Asik, ah. Ngobrol bari ngabanyo ngape benjo anu pundung mun banyol ulah pundungan mun pundung ulah sok banyol ruang riung rereongan. Ruang riung sasarengan.